mana? Alo. Kepala na. Alo, alo, aja oi. Tahun itu banyak kain oi, mau kain oi. Eh, gede oi. Banyak. Assalamualaikum pemirsa, jumpa lagi channel yang Garut, channelnya Mancing Belut. Wah, Kang Ujang tuh di sana. Seperti inilah pemirsa, anak-anak di Jalmentot ya, kalau lagi tuh senjata momen tinggal. Kita hari ini tuh pakainya 2 meter momen ya. 2 meter panjang tuh kayak gini nih. Jadi kita main teknik tegar ya tuh kayak gini nih. Tuh kayak anak-anak lagi cari lubang kayak gini. Kita taruh dulu udah lama. Baru ya yang makan cek-cek, ini sekarang yang mau ngecek-ngecek tegaran, mudah-mudahan dia yang makan. Cih, asam manteng euy kala euy. Asam manteng ieu euy. Asam manteng ieu kala euy. Nah, ngawet ieu mah euy. Ke ka asa ngawet. Bisa ieu, bisa ieu. Bapak. Bisa ieu. Sauman. Bae kuyeng tegel ieu dia sabut ieu. Sabut usaha eta kuyeng heuh sabut teh. Ken heula ngajan tah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan pemirsa. Loba eta akar euy. Iya. Wis ngalawan euy, aya euy langsung euy. Aya euy. Alah, eh kalau kalau eh menyempakin HP, menyempakin HP. Ngelawan yang ngelawan HP. Jangan ngelawan, jangan ngelawan. Mak, jangan mak. Kalau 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 kalau. Sudah, kan aing mah. Eh, atuh hariwan. Kade. Alah, mama euy, mama. Loh. Kade euy, pau euy. Alah, hai mama. Oh, mama Ieng. Wuh, mantap, Kang Dedi mantap. Ngelawan euy. Trek. Kade. Mama, kade mah. Kade. Paul euy. Paul euy. Kade tuh lubangnya. Wis. Lubang. Aduh, ngalawan ieu. Dekat tangka talas. Aduh. Ih, yakin teh nah euy masih menyeng eta rada nongtak euy. Euy, cen ngalawan ieu mah euy, ngalawan euy. Rada nongtak eta mah. Ngalawan mama ieu mah. Kade di kolok mah sitik mah. Si ieu euy. Nah, kira sabari tadi mana euy? Opat. Opat. Aing urang nyanggut laleutik euy tadi ge. Ada kabagal mama euy. Kabagal. Akar sih nama. Akar, kade, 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 kade. Kade itu. Mak, kait pas itu pindah mak, apa itu pindah mak? Ieng lagi. Pengorbanan. Sokok dok kesurangan. Jajar ngodok, eh pemirsa. Baik, itu ngodok ngodoknya orang teh. Wish. Halo. Mama Ieng tuh. Ayo, mama Ieng. Kalawan mama. Wish. Ada kuma ima. Ayah nongtak, ayah nongtak. Kalawan, kalawan. Ayah nongtak. Mangiri. Alah, eh si cuma ieng ngiri. Aya nongtak cenah. Oh, Jajar Metot channel. Wis. Ubi Kalista yang mau ke Garut. Hey, aya hadir terus. Kang Andika Pratama. Hey, hadir. Jimmy Tasik, Jimmy Tasik. Eh, Jimmy Tasik. Mama Ieng tuh. Melawat. Halo. Hey, Kade. Kade. Sadi, sadi, Jawara Ngurak, Jawara Ngurak. Ulah deket teuing eta leung panangan rada eta tah. Jawara Ngurak, Jawara Ngurak. Kala Jawara Ngurak, Jawara Ngurak ke ginahkeun keneh we. Kade loba akar mah euy. Jawara Ngurak terus. Loba akar. Kumpulin sadayana buat pecinta ngurak mania ya di Nusantara dan di luar negeri. Bilih ngajeprut sih kan Pak Uman tadi di Tongo ngajeprut. Eksekusi, eksekusi. Sok. Merean mah. Oh, tuh Mang Riri cenah mah ieu yang kesetrek. Sok koreh we koreh koreh seti koreh. Ngaganyal mah. Mohon maaf ya loba akar. Loba akar, akar bambu. Iya, kepalana mama. Mana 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 mana. Halo, kepalana. Halo, halo, aja euy. Tahun itu banyak kain euy, mau kain euy. Eh, gede euy. Kala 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 kala. Nah, anu kitu mah. Oh, eta mah sakana eta. Aduh, anjing. Eh, aduh. Nah, itu bersihan atuh. Ibakan, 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 ibakan. Ibakan. Bisa. Ibakan. Ibakan. Kuniang, kuniang pemirsa. Itu mau makan keresek eh rangkus. Rampus. Pengen ripuh nama Ieng. Wih, diajar metot. Atuh ngariung, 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 ngariung orang foto, orang foto. Ngariung eta. Ngariung, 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 ngariung. Mama Ieng setrek. Koban, koban, mantap. Sekali deui. Cun, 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 cun. Mana, mana, mana? Halo, oi. Tidak teuing sia gagal bedong mesti jero teh. Tuh, tuh mantang itu pemirsa. Kita langsung eksekusi lagi.
mana? Ya bilang yuk. Yuk. Nyawat aslinya ieu tai teh demi Allah. Tah ieu mama yeung geus nyawat geus nyawat pisan sia cabut teh eueuhan yeusan yeusikeun deui. Tuh memang uman tuh. Geus cabut mah beunang. Oh, pemirsa, tuh Kang Ali. Oh, sok acuh. Ayo pemirsa, Kang Uman mau eksekusi lah. Terlalu lama euy negerna euy. Ah, geus ngomong Uman tadi mah Mang Ali. Eueuh lipak eueuh naon-naon tah sia yeusan deui tah. Mak gaya kendi mak gaya kendi ya tak? Eta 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 gaya kendi mama tan bodas dicabut kurang. Eta tan bodas. Oh asli na alus yang nama. Oh pemirsa Kang Ali tu. Nih ayah eh anyar anyarnya cingan dia dia pisah tu asup tu dia bisa lulus. Bismillahirrahmanirrahim. Longse pegat dia badak. Tina pendasi kumaha. Halo. Halo, Bor. Teuing ieu pasti urang mah yakin euy. Can. BG mau man salah latihan kitu hampang we teuing mama lawan naon hampang pisan tong beak we. Eta sing demi Allah di urang dicabut lagi. Nya lila teuing marentel. Ah. Pemirsa, sebisa bean di wae gra. Moal marentel siak kitu mau man pegate meureun. Tuh. Halo, anjir. Ngebesot tuh rame menya. Masa mau man pegat? Ngelawan. Halo, kejelokan pemirsa. Mama dikit aja mau man. Bisi pegat di wae, oi. Belut lain. Belut, tewak. Lumayan, pemirsa. Maaf pemirsa, gak bisa acup si Inga. Lumayan, pemirsa. Aduh. Nah, Bang Jimmy, gawat segarut Bang Jimmy. Kang Dika Pratama tah. Kang Jimmy Tasik. Kang DJ. Hok, mun ka salah matuh. Moal pawon deui. Tah, kawa ka papap bisa lu. Lumayan bisa. Buncing. Diajar metot. Mantes. Hei, Uman. Adeh, Bang Le. Ngajobrak bis Uman. Pegat teh. Cepat miluse. Pegat. Kapot kieu tah. Cok. Anjing besar tanah belut. Pegat teh.